Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangu desa sareng pidangan dongeng Sunda Mitra, urang ngadongeng deui urang neraaskeun hanca dongeng anu katundanya. Kalayan ngawantun judul si Otong Mustika Belut. Atuh satacan mang neraaskeun hanca dongeng mugia baraya aya dina kasehatan lahir sinerangan batin. Oge aya dina padang tayun Allah Subhanahu wa taala nya dilancarkeun sagala rupina. Atuh nganuhunkeun kanu parantos like, komen, oge noel tombol subscribe-nya mitranya. Tumangga supados teh jang kolong teuing kana waktos urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita wilujeng ngadangukeun brung. Atuh terila di jalanan geus tepi wae ka imahna Mang Udi, regruanna teh ngaranna Geureun. Manehna merhatikeun ka jero imah, caricing dihareupeun golodog. Ieu imahna teh Mang Udi teh jigana Im. Enya. Tapi manis sepi nya tong. Nah aya kitu amang maneh teh di jero. Oge sepi euy. Kerong cobaan lah sugan ka sampak aya di jero. Cik si Otong harita teh bari kalacat hanjat kana golodog. Geus kitu mah terus kaketrok uluk salam. Mang. Sampurasun. Assalamualaikum. Mang Udi, ya uing ya. Cik si Otong harita teh ketrokan panto bari uluk salam. Tapi sakitu diketrokan teh di jero imah teh can aya anu nemalan. Atuh si Otong tengah hulang we mikir, nah kamana cenah Mang Udi teh? Kemana nya? Moal kitu keur teu eueuh di imah. Keur init mah kitu. Tapi dah sidik. Ieu cenah imahna Mang Udi teh. Cek uing ge eueuh sasaha nya. Da teu kadenge aya jelema atuh tong euy. Ka mana ta amang maneh teh? Ka rukating ka mana tuh euy lah. Keur indit kitu euy. Nah kumaha tuh nah rek dagoan wae teh. Da lamun ieu imahna mah jelas geus we urang tungguan. Nya bisi keur indit. Beung tungguan wae euy. Mang diuk kalau tah sok diuk di dieu tah. Mang diuk cing heula di dieu lah. Bari reureuh cek si Otong nih tadi si Oyim atuh kek diuk dina golodog. Mau uduh heula we lah, kalep lah. Meureun keur init ka kebon atawa ka sawah meureun. Hanya pun we urang tungguan lah. Dan keke balik atuh. Aturanna teh karon caricing we dina golodog bari ting kelepus udud. Bari ngobrol rek ditungguan we cenah. Geus meunang sababaraha linting ududna. Tapi nu dadagoan teh can aya jual bae. Atuh si Otong harita teh manehna teh sacarita we. Ka mana tuh Mang Udi teh? Sakieu urang geus dilah cicing di dieu. Tapi can aya balik. Anyanya manilila teuing. Da ketang wayah kieu mah pasti dage. Masih kene di sawah atau di kebon atuh tong euy. Da urang teh isuk teuing teh meureun ini tadi teh. Bener oge euy. Mun disusul ka kebon atau ka sawah teh nyaho. Kepaksa we urang tungguan lah. Nya we tungguan kumaha deui atuh. Atuh sarit duanana teh nungguan di we. Caricing bari ngarobrol di bae. Ku ngobrol mah teh karasa wanci teh geus waktuna duhur tawa lohor. Terus si Otong teh ngajakan si Oyim pikeun saheulaanan mah cenah. Urang nohonan heula kawajiban nyaeta salat lohor urang neangan tajuk. Geus beujeuh euy jigana mah geus waktuna salat lohor. Ayo urang neangan hala tajuk Im.
keun we ka dieu deui lah. Ya hayu atuh. Nya urang katajug heula wae. Geus kitu mah duana teh leumpang. Rek neneangan tajuk. Basa leumpang neneangan tajuk. Aneh teu kaparengan pasangruk jeung lalaki pangeus eta lemur. Lain awewe mah nu kapanggih teh. Kabeneran nu pasangrok teh cing awewe nu geus kolot. Bari katingali ngababangkot suluh. Kawasna bae tas balik ngalah suluh meureunnan. Atuh harita ku si Otong teh ditanya we. Punten ni. Ari tajuk galih mananya? Abi nuju miladian tajuk. Oh, reka tajuknya. Nah, rek naon Ujang? Ih, nyarek salat atuh. Pilaku rek ngadoan sare mah ni. Kapan ieu geus lohor ieu? Geus waktuna. Aeh. Sugan teh encan lohor ieu teh nya. Geus lohor geuningan. Kek. Ujang duaan teh kawas lain urang dieu. Kapan sakur urang dieu mah lalaki teh. Kabeh ge ngumpul di imahna ART gitu tah. Di imahna di balai desa gitu. Aja uing malin orang dieu. Uing mah ti lembur Cihaur datang ka dieu teh. Rek nepungan nu jadi amang. Nyata Mang Udi. Tapi teu kasampak geuning ni. Kamarana tuh. Oh, jadi si Sujang teh dulurna Mang Udi nya. Jang RT gitu. Ya pasti we moal aya di mana kapan keur sawala di balai desa Ujang. Sokomo Jang Udi mah salaku RT pasti ge. Di ditu. Paingan atuh. Jadi Mang Udi teh jadi RT nih. Kepeto jadi RT Ujang. Kek sehari saurang deh ya. Abdi mah Oyim nih. Oh, jadi Jang Otong Jang Oyim. Ka dieu teh rek nepungan Jang RT nya. Laras. Pugu ge keur sawala. Perkara keamanan lembur Ujang. Dina tarekan yang hareupan goromolan kapan dieu lembur teh geus aya kejadian kitu taeun teh. Samalah mah ayeuna teh aya sababaraha urang tantara nu caricing dieu lembu. Ngadon caricing we rek ngalakukeun tindakan nyerek gerombolan. Kitu horeng teh. Nah, kaya lembur geus aya di gerombolan. Anu ngaranjah? Lian tinggal aja oge kapan. Aya masalah gitu. Masalah naon gitu? Cek si Otong jadi penasaran. Da eta aya nu dipaehan anakna tantara kabeneran. Kapan urang dieu teh aya nu jadi tantara. Anu nalahna teh Letnan Sapri Ujang. Tah adina nu ngaran Jang Engkos teh geus jadi korban gorombolan. Di tandasa kitu nepikeun ka hahanteuna. Ku kituna eta Letnan Sapri teh ngajakan baturna. Caricing we di lembur. Pikeun badami nyangkalak gorombolan nu geus nandasa Jang Engkos. Jadi adina eta Letnan Sapri teh geus ditandasa ku gorombolan mah. Tapi da dipaehan teh sabenerna mah kurang dieu keneh Ujang. Eta si Rustam anu geus gabung ka gorombolan dah kitu. Eta we mimitina parebut awewe. Nah, tu ari peuting teh buru dua teh datang jeung baladna. Bari ngakalakeun Jang Engkos sapikeun ka hanteuna tah kitu. Kitu horeng teh mak. Aduh. Nya gorombolan teh di mana-mana geus ngacoukeun mak lah. Mata di balai desa teh keur ngariung we Letnan Sapri jeung Pak RT oge saparakanca. Rek nyusul kitu rek neneangan eta si Rustam nu geus boga dosana Ujang. Tah kitu. Atuh rek katajuk mah hayu we da
teu jauh ti imah Nini Tajung mah. Cek eta si Nini. Bari ngajakan lempang deui. Sabecenah Tajuk teh teu jauh ti imahna. Kabeneran atuh. Cik nih. Eta suluhna ku abi yang bawa. Karunya Nini bisa capek. Cek si Otong. Men tak sangkan disuruh teu dipasrahkeun ka manehanana. Jadi rek dipangmawakeun ku Ujang. Nya keun cenah dibawa ku si Otong nih berat. Nya syukur ari kitu mah. Sok atuh tak bawa tah. Geus kitu mah teu anta paradi atuh eta suluh teh dibawa we ku si Otong. Dipangmawakeun. Jiwa ti lurana teh leumpang rek ngajugjug ka Tajuk teh ya. Kebenaran Tajuk teh jauh ti imah si Nini. Atuh sabada tepi ka imah si Nini. Si Otong teh neuneun suluh. Geus kitu mah pamitan ka si Nini rek ka Tajuk. Geus ditunda suluh teh ni. Uing duaan rek ka Tajuk ayeuna mah. Tujuh kali itu tuh dah teu jauh ti dieu tuh katingali Tajuk ayeuna mah nya. Moho ni. Abi bade ka Tajuk atuh. Juga tuh ari ka ditu umahnya. Engke ge da baralik meureun nu ti balai desa mah. Tungguan we da moal lila oge baralik meureun. Cek si Nini. Atuh geus kitu mah duanana teh gura-giru nuju ka Tajuk. Tapi ka Tajuk terus abdas, beres abdas langsung we sarolat barajamaah. Geus beres salat mah duanana teh caricing heula saheulaanan mah di jero Tajuk. Bari nungguan sore. Sugan we cenah kaburu. Mang Udi teh balik di balai desa. Geus aya 2 jaman mah ngarobrol di jero Tajuk. Barang anteng ngalobrol kadenge di luar teh aya nu raribut. Aya nu ting gorowok awewe wungkul ka asup si Nini oge gegerewekan. Aya naon euy? Aya nu sora ribut kitu tuh, tulung-tulungan kitu. Nyanya aya naon tong euy? Ayo gancangan keluar euy, urang pariksa. Cek si Otong ngajakan si Oyim bikin gancang mariksa kayaan di luar. Barang duanana geus aya di luareun Tajuk. Katingali ti kajauhan deket imah si Nini. Meureun tatanggana geus loba sababaraha urang awewe. Ka asup si Nini anu ting gorowok bari ningalikeun kana kandang domba. Ya naon tuh Tuh ngarariung kitu. Bari jeung kawas anu tinggorowok. Orai-orai kitu anya bawa aya orai meureun Kang. Ya urang sampeurkeun Cek si Otong nyedak nyampeurkeun ka nu keur ngarariung. Basa duana tepi ka dinya. Terus si Otong teh langsung tumanyak. Kabeneran tumanyana teh ka si Nini we da nu geus wawuheun. Aya naon itu nih? Itu Ujang. Aya orai hanca mani gede teu kanyahoan asup kana kadang domba. Kuang kaning Mbah Mail keur eueuh kapan di balai desa kumaha lamun ngahakan itu domba taeun teh. Aya orai sanca mah? Nya puguh ge. Pok atuh Bimah manehna milu mahiran caritaan. Nya Ujang itu tulungan ya orai sanca mani gede di kandangna Mang Mail. Lah kumaha lamun ngageleg-geleg eta domba. Jeung di kumaha lamun ganggu ka urang dieu. Kuang kaning lalaki teh keur dikabeh di balai desa. Mun. Alah. Nanti mana tuh aya orai sagala rupinya. Nya duka teuing Ujang. Kapanggih ku abdi kitu geus aya di jero kandang. Kumaha atuh geus kieu nya. Kudu aya nu ngabejaan ka ditu ka balai desa. Tapi itu domba bisi kaburu dihakan Ujang tinggal itu. Cik atuh. Kuing urang pariksa. Cek si Otong teh talangke baretak wae atuh.
Lumpat muruka kandang domba ari dituturikeun ku si Oyim. Kadenge domba ting berele. Basa dipariksa teh bener we kasampak oray-oray sanca kembang mani gede. Keur ilek-ilekan. Ngincer-ngincer domba sungkutna calawak. Kawasna keur taki-taki rek ngegel ka eta salah sahiji domba. Ah, anya aya oray tong euy. Tutu mani gede kitu euy. Euy, keur ngincer domba tuh. Aduh, kudu gancang ditewak ya. Dikeluarkeun tina kandang domba, bahaya ya. Bisa-bisa eta domba jadi korban. Ya sok atuh. Ih, sugan teh kumaneh euy. Kapan maneh mah anakna tukang oray. Sapiraku teu bisa meruhkeun oray atawa newak oray euy. Boro-boro uing mah teu bisa. Sanajan bapak tukang oray, tapi uing mah teu bisa jeung sieun we ah. Maneh mah piraku kudu ku uing mah kitu. Tapi kapan uing ayeuna mah teu nya ka suling Candrapali bisa soteh. Mantuan bapak maneh newakan oray. Sapa uing teh dibere injeum suling Candrapali euy. Sadekeun ayeuna mah lemor teu mawana naon. Kumaha tuh euy? Ceuk si Otong bingung manehna ge. Kumaha cenah carana newak oray sanca. Najan ti heula kungsi milu newak oray bisa soteh kapan boga suling Candrapali boga nambang eot. Papag we atuh euy tong. Maneh wanita mapeg orayna. Bener oge euy. Kudu neangan pamapeg ieu mah ya. Kudu diteungeuh. Ceuk eta si Otong. Terus si Otong ti gura-giru we muru ka si Nini jeung sabaraha urang awewe nu aya di dinya. Manawi aya pepongkol atawa ruyung kanggo mapeg itu oray. Kade ujang. Cikan sugan aya nu boga ruyung ka itu. Cokot bikeun ka ieu jang Otong jang mapeg eta oray. Nya ke antasan sakadap karadasan ayanya. Geus kitu mah eta si awewe teh asup ka imahna teu kungsi geus datang deui bari mawa ruyung. Nya tuh. Wabi urang papeg ya. Ceuk eta si Otong satutas senampanan eta ruyung. Trek-trek dewe ka kandang domba. Ek dit papag wae teh tong euy. Uing wang teungeul euy. Si oray. Wayana maneh bakal dipepeg. Bongan ngaganggu ingon-ingon sia. Ceuk si Otong. Atuh teu lila harita si Otong teh ngaheumbatkeun pepongkol atawa ruyung. Hiuk jebrod keuna pisan kana hulu oray. Aneh oray teh kuat najan dipepeg ge kawas nu teu karasaeun. Kalah kaki wari mamalikan huluna teh ngalogodor. Sungutna calawak. Manona molotot ka si Otong. Atuh si Otong teh rada mundur ngajauhan eta kandang domba. Gulusur oray teh kaluar ti kandang domba. Kawas ambekeun ka si Otong da eta we katingali nyampeurkeun. Ka mana sia? Sok sia keluar. Ceuk si Otong. Barang geus aya di luar, sakilat eta ruyung teh dipabukeun dewe kana hulu oray. Hiuk jebrod keuna di wae. Tapi eta oray teh teu rengrot kuat. Teuing ruyungna leutik meureun. Atuh si oray terus we nyampeurkeun ka si Otong. Si Otong ge harita undur-unduran. Alah, kalahkan nyampeurkeun sia. Dipapeg teh teu karasaeun euy. Kade tong kade. Keun sia. Dipapeg deui sakali deui. Hiuk jebrod. Harita dipapeg sakabaraha kali. Tapi di luar dugaan oray teh kalah kanyolodor. Uluna harita nu geus calawak teh gep wae atuh ngegel kana suku si Otong. Ugu we kiwari suku si Otong tinggal beunang digegel. Nu nempokeun harita hariwang inggi si Otong teh cilaka. Tapi eta oray teh ngaraju kaget sabab suku si Otong teh weduk. Lian ti teuterak digegel karasa leueur. Atuh nu akhirna mah harita oray teh ngaleupaskeun suku si Otong. Ulah lajo molohok ningali kahebatan si Otong sarupa kitu. Tapi ari keure si Oyim mah manehna geus teu kaget deui da puguh. Si Otong teh boga kabisa. Alah, itu tingali eta jejaka teh digegel ku oray sanca. Aduh, kumaha lamun dilageulagenya?
Nya nulungan domba kumaha lamun jadi korban eta orai. Kumaha atuh? Nya karunya nya. Haat nulungan dar jadi korban. Tuh, tapi anehnya tuh naon tuh tinggal itu. Atuh harita lalajo di we ningalikeun si Otong. Harita si Otong manehna teh najan teu naon, tapi ngerasa bingung kumaha carana nyangkalak meruhkeun eta orai sanca kembang teh. Da pugu ari dipepegma eueuh pangaruh naon-naon. Eta meureun pepongkona leutik atawa ruyungna teh leutik. Ku oraina anu kacida gedena teh karasaeun. Aduh, kuat pisan orai teh. Alah, kumaha newakna tuh euy. Da ieu pepongkona leutik ye lah. Amapagna leutik teuing, mah karasaeun. Tapi wang cobaan nu tewak sia kuing. Ceuk si Otong bari ngalungkeun eta ruyung. Geus kitu mah gajeleng bae harita. Menendang ngurilingan eta orai. Geus kitu mah buntut orai teh harita dipedol we tarik. Sia, pedol cekuing, kep beunang dipedol. Tapi barang dipedol teh karasa berat. Sabab orai teh kacida gedena. Alah, ampeg ya berat. Aduh, dikusur hese ye kumaha tuh. Dikenyahoan. Barang harita si Otong keur nyekelan butut orai. Tekanyahoan orai teh ngakibeg. Atuh harita si Otong teh nyolontot. Geus kitu mah eta orai teh kuriwel wae atuh. Bisa meulit kana awak si Otong. Dina waktu anu sakedeung harita awak si Otong teh geus beunang dibeulit ku orai sanca nu sakitu gedena. Atuh nu lalajo harita teh manehna reuaseun di bae sabe si Otong teh beunang dibeulitan. Tapi orai teh kawas anu kageteun deui sabab sawaktu ngabeulit karasa awak si Otong teh teuas jeung ngaleueur. Jeung deui harita kawas si Otong teh anu usaha pikeun ngaloloskeun diri. Da eta we teh lila si Otong teh bet ngabolonyon bisa leupas tina beulitan orai. Naonan sia ka kamari ka wing. Ceuk si Otong bari geus bisa ngaleupaskeun tina beulitana mah maneh teh nangtung. Bari mundur heula ka tukang mikir kumaha carana pikeun ngalawanan eta orai. Kumaha tuh? Hese eta orai teh. Lamun disingkahkeun ti dieu digusur berat. Kalau karek meulit pieu ge. Aduh, untung we uing muga mustika belut. Dipikeun ka cilaka. Kumaha atuh nya euy. Kumaha tong euy? Tukuna naon maneh? Henteu tukuna naon euy. Duh, bingung ya kumaha nya hareupanana cek si Otong. Sakedapan mah si Otong teh ngahuleung mikir-mikir. Ngan bae ras inget ka si naga bahula. Anu geus janji bakal ngabantu ka dirina. Nya. Kapan si naga bahula teh geus talu ka uing? Manehna janji ka bantu. Ek lipetaan tulung we sugan we dek ngabantu. Nya. Sugan kudu si naga bahula ye sarua bangsa orai. Cek si Otong. Atuh geus tirilah harita si Otong teh manehna teh nenjrag bumi 3 kali. Geblik. Eta taneuh teh ditenjrag bari nyebut ngaran si naga bahula. Nyata siluman orai teh anu geus taluk ka si Otong. Atuh ari geus disambat mah teuing ti manajon harita jol aya orai sanca anu leuwih gede tibatan eta sanca kembang. Ngakulusur tinu bala. Kulusur. Bari langsung ngadeukeutan orai sanca kembang. Geus kitu mah eta orai sanca nu kacida geunana teh narajang ka eta orai sanca kembang. Atuh orai teh kiwari kulai silih beulit. Silih ngetrukeun kakuatanana. Tapi orai jelmaan si naga bahula teh leuwih gede jeung leuwih rosa. Da eta we orai sanca kembang teh teu lila ngalawananana geus leuleuseun. Atuh eta orai sanca kembang teh geus kitu dileg-leg we ku eta orai sanca jamahan si naga bahula. Atuh nu lalajo harita beuki kaget jeung sieun sabab dak dumadak aya orai sanca anu leuwih gede. Alah, itu tuh tingali aya orai sanca nu leuwih gede. Ti mana jona ti kebon. Alah, kumaha lamun ngaganggu ka urang dieu bakal leuwih cilaka ieu. Orai ti mananya itu orai sanca kembang teh dileg-leg.
Alah, tapi tadi ketinggali si Jang Otong teh kawas anu nenjerak lemah 3 kali. Buah-buah mana eta teh kukutan anak itu. Keur make ilmuna. Cek eta si Nini. Hanya dekat teuing tinggal itu ada. Hanya ini mang stilag-lag tuh. Jeung kawas nyamperkeun ka itu Jang Otong. Alah, kumaha lamun dilag-lag itu Jang Otong. Alah, nya. Ulah laju harita rerewaseun. Sabab eta orai sanca anu kacida gedean hate. Ada kita neka si Otong. Katingali orai sanca teh aya meureun segede tangkal kalapa mah. Jeung di kapan geus ngaleg-leg orai tambah gede. Tapi geus deukeut eta orai sanca teh celengeu ka si Otong. Tetupok harita si Otong teh carita, geus beres euy. Maneh geus ngalaksanekeun parentah teuing. Syukur. Tu harita kadengena ku eta si Otong mah. Eta orai santai eta carita. Parantos beres non. Tugas di si Mabdi jang kalak ieu orai. Ku kituna di si Mabdi teh saja mulang bae nun. Nuhun euy. Jik maneh gara init, jeung gara balik ka Sarakan. Gara-gara sabab bisi urang dieu sarieun euy. Kitu teh bales si Otong. Atuh geus cacarita kitu mah. Eta si naga baheula teh ngakulusur. Cepet hakar harita. Kurubutan di ka kebon. Lesuai leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Balik di ka Sarakanana. Satu tasna beres ngalaksanakeun tugas di si Otong. Nula lajo kaasup si Nini jeung di warga anu sejena nu kiwari geus ngarariung. Sabab lalaki anu ti balai desa geus daratang daet aya nu ngabejaan cenah aya orai sanca di imah namang Mail atau Abah Mail. Malahan Mamang Udi ge kiwari teh geus aya. Nyaksian ketakna si Otong. Ngan baik keur Mang Udi manehna can wawuheun ka si Otong. Nah saha eta jajaka teh? Anu geus nyang hareupan eta orai sanca kemang. Atuh harita ningali si Otong geus hasil harita. Ngusir orai sanca. Jeung di cenah aneh orai sanca anu kacida gedeuna teh ukur diomongan init na kurusur ka kebon nu kating ka mana. Sarerea teh colohok. Atuh harita Mang Udi harita teh salakuer teh manehna nyampeurkeun ka si Otong. Dituturkeun ku Bah Mail. Oke, saha teh ujang teh yeuh. Nuhun geus ngungkulan orai sanca. Saha? Kawas leun urang dieu nya, ceuk Mang Udi. Bener we teh wawuheun ka si Otong da pugu ge. Geus lila teu panggih. Apa so teh basa keur budak. Ieu saha? Uing Otong ti lembur Cihaur. Pugu datang ka dieu teh rek nepungan Amang Uing nu neulah Mang Udi. Demi ngadenge kitu Mang Udi kaget. Kaget anu lain di kieuna. Teu nyangka cenah. Jajaka anu geus hasil ngungkulan orai teh kayalian ti si Otong. Pasti we ari ti lembur Cihaur kitu mah. Jeung rek neangan manehanana pasti anak nu jadi lanceuk nyata Kang Marta cenah. Aduh, jadi ieu teh Jang Otong anakna Kang Marta jeung Ceu Siem yeuh. Bener. Nah, terang, Amang. Ih, kapan kuring teh Udi, Jang? Amang maneh. Puguh we ngadenge kitu mah si Otong ge bungaheun. Oh, jadi ieu teh Mang Udi nu keur pelarian ku abdi. Aduh. Ya nuhun we atuh, Mang. Nya uing Otong yeuh. Lengkap ka dieu teh ngajar kana penganam Mamang. Nya, teh jangka sugan teh saha ujang teh. Hebat geus bisa ngungkulan ta orai. Wah buh. Jadi ieu teh dulurna Jang RT nya. Nuhun we Jang, doba Abang. Salamet geus diturungan ku Ujang teu jadi korban eta orai sanca. Geus reuwas Abah ge ngadenge beja. Anu laporan ka ditu cenah mah di kandang domba aya orai sanca. Ngan bae cenah keur dising hareupan ku jajaka. Ujang geuningan Jang Otong. Dulurna ieu Jang RT. Mohon Abi Otong wargina ieu
Eh, Mang Udi. Ah, nyanya. Jadi ayan hawan ya ngahaja bae nepungan ka Mamang. Nya, puguh ngahaja nepungan Mamang. Sabab kahiji ngalongok, kaduana anu rek ditanyakeun Mang. Gitunya. Nyanya atuh ari rek aya perlu ka Mamang mah. Ayo we urang ka imah ayeuna mah ye. Tapi kewe dah ayeuna mah waktosna seep. Mitra. Waktosna parantos teh nya kapannya. Cagela urang tunda jajara carita si Otong mustika belut dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajeng atuh Mang. Saheulanan undur. Nuhun tina sadaya perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak.